Saha lain kewajiban kiai, lain kewajiban ustad, tawik tapi kewajiban salakina. Kullu ra'in mas'ulun an ra'yati. Tiap-tiap suami pimpinan tah, ya pimpinan, rek salaki tah, rek RT, RW, lurah, nu tiap-tiap boga status pimpinan akan dipinta pertanggungjawaban oleh Allah atas yang dipimpinnya. Ila laki jadi pimpinan pemajikan, anakna, makana di imah eta disebut lagi kepala rumah tangga. Nah, koda yang bisa mengatur ieu perjalanan bahtera rumah tangga eta salaki. Kawajibanna ngelmuan ka pamajikan geus bisa encan rukun adus, geus bisa encan cara wudu, geus bisa encan rukun salat, cara salat yang baik make mukena doang kumaha eta kawajiban salaki lain kawajiban ustad. Cek salah kina ustad, tunggu aing mah teu bisa aing nage magahana. Bareng ka imah ustad duaan, ulah pamajikan nama abring-abringan ngaji ari salah kina mah teu ilok. Komo komo nitipkeun, aya di dieu ye, ngaji ka imah ustad ku salah kina dititipkeun. Cek kula mah moal aya hiji-hiji aja. Kuduna mah doang sakola TK teh pamajikan urang bawah. Assalamualaikum, kumsalam ustad, ya pamajikan kula can bisa rukun wudu. Can bisa adus ditumpakan mah kula unggal minggu adus nama can bisa pangpagahan ke duayahna ya gitu. Itu minimal itu gampang bawa rokok bawa kopi mah ari teu isin mah teu naon teu ngarep teu naon ih lamun ngomongkeun bab ngarep-ngarep makanan nu eta paeh tuh ustad mah ustad hirupna ngarep-ngarep cenah tinu dipagahanna modal mere naon jeung urang dieu aya anakna dipagahan ieu ustad pernah mere naon. Di Allah Ustaz matelok ngarap-ngarap disasa gitunya gak gaji sabaraha dia Pak Ustaz coba ngomong-ngomong ngarap ken ngomong ngarap numere dihartikan ke hente nitipkan ke kadang-kadang hente maka nyawal dari itu doang makanya itu hayang bagian muda kulit enggak sempat capek di arana ngarap gua doa amat anak-anak dari ya neka narak kaki dari ya nama mama wai. Iya makanya ngomong ustad kesel tak itu itunya kewajiban sah apa apa nah pagahan ku apa nah bisa kurang pagahan ku salah kina nah bisa ibadah tak bisa titip pun karena ustad nah tengantik lu cari tanah ayah SPP telok ayah daftar telok sih nya nek ngomong ngarep ngarep jatuh di bere mah tuh nya tengarep ngarep gitu ayah di sekitar pangeran mah tuh ayah norojo nori. Makanya eta jadi pengembang agama susahna belah dinya. Dilema. Belah mana dilemana? Rek teu dianasrukeun agama ilmu ieu dianggap kitman kana ku agama. Dinasrukeun ieu hak-hak guru teu kacumponan kabeh. Tuh. Makanya nu hese mah neangan berkahna. Nu paling hese eta dina bab ilmu mah neangan berkahna. Ngaji mah babari ya baru dak tinggal datang kayak mau ustad bisa Quran beres tapi berkah nak mualanya sebab non teka cumponan hak-hak guru ke muridna jengku kolot nah makanya ya awas bab ngilmuan itu kewajiban bapana mendikang mah pemajikan kewajiban salakin tas maghrib kumpul tengah imah yo pemajikan hela ngaji Quran tas ngaji Quran sifat 20 tas sifat 20 parukunan sholat beres lah anak nak terus kuduna mah gitu tapi lu cari tanah di urang mah makanya budak letik kuari mah lomba tadi pos dan digonggo lain di tempatnya maka nalaman di hiji lembur ayah ustad eta masya Allah untung jasa minimal anak kurang ayah numagahan jaku urang mah dipagahan keur bisa ge hawa na kesel bae eta kana anak magahan anak teu mancat dua kali beuti saya naik ke bede ku belek anak bobongkong do atuh bobongkong maneh na ieu itu nya giliran anakna balik ceurik mah kuat di mana dia ceurik di ditu cenah coyotan anjeun ustadna. Oh, pokoknya dia lemah jadi ustaz. Imah doang tempat lapangan dipakai ulin anak batu, terus gelas pipus piring pipus. Gitu. Nya, giliran cerik lu disalahkan ustaz. Giliran cenah aya urunan listrik ngomong na asal bae. Dasar abe yang dibayaran ke cenah ustaz. Jauh nu ngaji ge urung bayar. Makanya sareuk sekulan. Kula bayar listrik sabulan 300.000 can pernah menta ka budak santri sugan kolot na ngartian henteu balah mah anakna teu jajan jadi berek wae kitu nya
ulah ngomong-ngomong ngarep eta asal eta. Woi, buloh. Kenyataan. Duang pangsokna be mere kana ustaz. Kana kiai. Ya, itu tawas ya. Tugas saya tak tugas salah, salah ke tugas bapak. Sehingga pamajikana bodoh tu bisa ibadah, sehingga anaknya bodoh tu bisa ibadah. Di akhirat diponis asup ke neraka. Tabah bawa eta bapak jengah salah kira, bakal disakompetkan dibalangkan ke neraka. Naon sababna? Bodohna anak, bodohna pamajikan sabab ya ke dididikku bapaknya, ke dididikku salah kira. Weh cina ayah bapak na bareto, bareto aing tanggung jawab gisa memang dikawin ku dia, sanggis dikawin ku dia, lain tanggung jawab aing tanggung jawab dia, kan gitu. Karena eta jadi salaki, minimal minimal, pamajikan dek salah deuleuk make mukenana geus bener encan. Ulah di deuleuan geus saap encan dia, geus mandi encan dia, ngadeuleuan head bae eta. Deuleuk pamajikan make mukenana katutup aurat henteu. Naon ieu ibu-ibu di sinang mandi ari salat eta mukenana doang make jilbab tah atawa henteu di dieu ngajepatna gadona maka deuleuh sampai kiamat moal kudu sah eta salatna eta mun make mukena ngan ukur sadoang make jilbab kuari teh sebab ieuna mah ieu lain kasup beungeut wajib katutupan makana eta make mukena eta di dieu ieuna ujung gado bagusna mah gadona katutupan kan nya. Ayah salah kini nanyaan gitu jangan dulu ya lihat ibu-ibu ayah keram jahat mal ayah mal ayah mal ayah mal ayah itu ayah orang atau engkau ibu-ibu nak di tedok cek kudu nama ibu-ibu nak kak iya kula make mu kena sebener canek salat ewe nye maka duit ayah orang bika lagi sarwa baik jeng teilok nanyakin kaku lagi naik salat iya mau kena kia hade makena tapi kalau gitu deh ayah jauh haram jam lama dia tambah beak miak sayur gara kak minyak beak kak beas beak ayah itu mah ayah ayah saruan ala cuma 11-12 karena kurang menganjur kena eta ibu-ibu make mu kena eta ulah anu sasa potongan hiji kedua teangan mu kena anu ayah tutup gadoan nya. Ieu cenah bagus, mukena ge cenah aya gambar kupu-kupuan. Mukena na ge warnana ge cenah pink. Bagus. Sanajan bagus ge heh tidak menutupi naon, tidak standar menutupi auratna. Pink banget memang aing, Rek. Sebab kula mah jeung pamajikan pernah kieu ka suprani. Coba mi make mukena nu sapotong dipake rapi geus. Coba ruku pan lamun ruku eta mukena sapotong mah nu kitu nya lagu berkah reflen. Ngantuk ka celuk. Kula asup ka jero. Kadeuleuh ieu na beuheung na kadeuleuh. Eta disebutna kasfu bil kuah cepitihna. Naon kasfu bil kuah? Seolah-olah terbuka. He cenah ustad pan teu kadeuleuh. He lamun ngomongkeun bahasa teu kadeuleuh, urang tinggal salat di jero kamar koncian poekan tataranjang pan teu kadeuleuh. Pada-pada teu kadeuleuh. Ieu mah lain ngomongkeun kadeuleuh jeung teuna katutup jeung henteu. Eta sanajan kakutup depra tapi ngalembreh nanti dia sebab sapotong kan ketung ngarumbay eta seolah-olah tadi udah yun biara temanis hari eta mengagubu yudga handap eta si mukena na orangnya kajuran hese pan dirinya mah sebab dinapikin lagi tingali tewajib katutupan dihandap sehingga eta jelema sanajan make mukena nya laju dihandap na kadele bolong tebatal sholat nari kadele dihandap mah salah ke orang salah pemake calana dina amben aku ngumbaikan kadeuleuh di handap aku teu batal sebab wajib geh di luhur di sisi digigir ka handap ari di handap mah teu nanti ditutupan tah sampai ka dinya dinya teh kewajiban eta salah ikan jadi pamajikan lain ngan ukurnya dia teh ka jodoh lain sampaikeun ngelmuan geh kudu lamun pamajikan ulang na can boga makanan dengan pamajikan anu pinter kaluaran pasantren atawa nutas masan pasantren minimalnya ho kana rukun jeung syarat jeung pembatalan salat rukun jeung syarat pembatalan wudu pan urang ngeunaheun boga anak geus aing menek usaha bae anak tah ku diapagahan ngeunaheun kitu eta ngaranna kerja sama ieu mah anak salakina teh nyaho pamajikanna bodo boga anak ulah diarep-arep geus moal uyah makan telo PS ka luhur PS nya kahan itu nah pengaji ya mah nah gitu
Kan awas ya kuari, anak pamajikan eta titipan ti Gusti Allah. Allah murah jadi salaki mah bener mah. Makanya kewajiban aja sampai 5. Nganap tahan, mere baju, nyimahan, ngelmuan, meutingan, bikang ngan hiji kewajiban. Ngeunaheun jajikan. Ngan teu ngeunaheun pas reureut doa. Bunya, teu ngeunaheun ta pas reureut jeung ngalahirkeun, teu ngeunaheunna belah dinya doa. Salam dirinya mah ngeunaheun bener mah. Teu ngeco ge atuh teu dorang ka ibu-ibu mah. Wong lain kewajiban ibu-ibu. Tanya sih hanya tuh terdorong ke sana pak. Ngan ulah kagol ibadah. Sebab Siti Aisyah ke sok mangesekeun baju Rasul. Sok manga beresankeun masangkeun kadaharan Rasul eta jadi ibadah tasmin. Itu. Ya. Jadi ulah kagol. Cek ustaz ge cenah lain kewajiban urang kuat di sidang mandi isukan Nya Sih. Hei kalau hei amat bisa sampai ya dong. Cukup ustaz jalan kewajiban lah. Atau sedih hari ini pakai baju blok dah. Gitu. Ya. Awas ngomong sedih lain kewajiban hartina. Lamun itu yang kebigau. Yang tidur kak. Lamun tidur yang bagus jas. Bagus jas. Udah salah paham. Es lu. Jas awas ya bapak-bapak khususnya. Urusan anak jeung pamajikan urang. Komo ih khususnya anak di zaman kuari zaman global. Pamajikan onang kurang bisa dihandle nama. Lah paling banter ge ka pasar, paling banter ge uli di imah jeung tetangga. Tapi anak kurang dikala lepas di imah. Imah sakola, wa imah kuliah, wa imah gawe. Kurang bae pendasi akidah agamana. Eta sok kabablasan. Zaman kuari mah geus obat-obatan, minuman, permainan naon bae geus. Aya pangmulu. Kurang-kurang jajaga anak mah ieu bakal katularan bakal katepa pokona mah innalillahi di ka pasantren teh panis arobah kudu kuat pasantren mah pegel ngumpul ngaji salat ngaji salat sebab mah biasa kula eta mangkana saeutik bae nu mondok sebab kula eta teu narima jelema budak anu malah hape ogah geus ari nek mah hape malah ka dieu. Ayo memaksakan kolongan dirinya baik. Aku kebetahun anak nih, gak biasa kikiran baik. Pulang memening nah lalayangan enggak apa daripada main HP. Lalayangan mah hangit-hangit kapoi ku mata poe lain. Teu boros paling ya. Beas doang bang, lapar lain. Tapi main HP. Kedeng-kedeng pulsa. Mending nu dideuleuna ilmu mah, nu dideuleun tu tarubuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sedangkan budak leutik moal naikkeun dibere HP anu ngan ukur ngasada nik. Mulai ke diberi HP nu Androidan. Android. Dong HP sek jang gitu mulai kan jang naon cenah. Kudu aya Android, kudu aya internet, kudu aya WA, aya Instagram, aya Twitter, Twitter teh. Kudu aya kabeh butuh kana kota naon nu dibuka teh pengekanya. Makana kula teh dia macana. Alhamdulillah cenah anak kula mah teh ka mamanya di imah bae di kamar geus sapoe kuatun juga teh keluar-luar acan. Koreng ngomong HP di jero, kuotana gede, laju ngobrol, panjang kabogoh nana HP. Sedangkan kuari mah ngobrol daripada lele video call, lain. Pada lele banget, pada lele naon ber, ngaran di kamar gini udah lalor. Ngaok kita mah. Itu, ya, maka nak kudu arah ringgis zaman kuari. Dulu naon. Karena jalan pisalah metena dididik ku pendidikan agama, ya. Keur teu di pasantren teh ge minimal di lembur dae ka pangaji, ka pangajian. Tas magrib geus ngapring ka imah ustad, ustadna ngararaji Iqra parukunan, ngaji Quran, tajwid, panoba keneh mun can bisa lain. Mun bisa mah bo, doang urangan teukeun anak sakolah hari isuk eta. Eta hari magrib, ceuk basi eta jajang nu kaditu. Ieu mah indung ngasibuk ngadeuleu sinetron bae ieu. Nya, hari isuk mah meureun rencana sinetronnya. Ka guru eta nganterkeun anak sakola PAUD teh sampai 9:30 eta. Ari kunaon anak mah eta teh ka guru eta ngaji eta. Hayang tatas magrib yo ngaji teh mah ustad kadeuleuh ku urang dipadahanna. Kadeuleuh ku urang bener ngajina. Ieu mah tas magrib teh teu dia ngaji dijurungkeun doang. Boa mah datang ka tengah ulin teu nyampe ka pangajian. Di pangajian nyampe kadang-kadang ngaji mah teu lalagaan doang. Tas lalagaan teh nyerikan anak batur. Balik ngaji mah henteu. Tapi coba lamun ku urang ditungguan teh mah kadeuleuh tas ngajina sasalaman ka guruna dibawa balik deui ku urang resep bareng mun kitu eta di sidang mandi ge rekam baik we aya nya nu sok ngandeur-ngandeurkeun anak ka pangajian nya. Oh alhamdulillah amat tuh
Oh, di lembur pula meta ngantuk-ngantuk sama pengajian. Tapi kula asa teu percaya mah. Teu percaya kula eta bener bae. Ari anakna mah nek sakola make baju polisi dianturkeun. Padahal geus make baju polisi mah wanian teu ngantik dianturkeun. Ku motor mau ditabrak kan sieun nya polisi. Oh, kali. Teu dianturkeun beberan ngabelaan naik ojek salah kan tar jemput bae. Eta bapana geus siap. Eh cenah-cenahnya kada boga motor teh anter-anterkeun bae anak jeung pamajikan kula sakola unggal risuk teh sabulan 300.000 ya dibayar. Eta yang sampai kitu bae eta. Jangkana sakola PAUD mah ari kana ngaji mah eueuh, sugan nyewa ojek anterkeun ka Imaus teh ngaji. Turun ya. Eueuh eta. Sugan jang jajana ieu di pangajian eueuh, ari sakola mah 50.000 sapuluh. Jang nabungna, jang urunana, jang jajan embokna. Panu panggedena baca jan indungna ieu. Geus baso geus bubur geus nanaon, anakna mah pilah sosorodotan. Ari geus naon ieu sakola PAUD mah sosorodotan, kupulintiran. Oh sok lah macan pernah pamajikan kula mah tanah hanteur ke. Sok ditanyaan bae cenah ustad ka mana indungna? Buku boga orok deui. Cenah nya orokan bae. Oh sareng. Kula mah kula bae anter-anter ke anaknya. Geus nganter tuh nek kula balik ya, jam 10 ka dinya deui ngajemput. Itu. Ya. Atau mah pun sok bari si Bu. Ustad cenah ka dieu ngobrol. Tuh aing teh make tiung kagok. Aya bae tanu wanian teh kana urang. Ustad ka dieu heula cenah ting-mating. Moalnya aing ngobrol jeung ibu-ibu. Eta hiji waktu mah anak kula geus dianterin kula balik meunang 10 menit balik deui. Kunaon utah cenah bajana? Kunaon kitu? Ku budak ditaekeun ku pulilitan cenah dipulilit geuna kenceng teuing cenah. Lalu meureun lieur huluna. Cekeren dia naon neng ku pulilitan sagala. Eta beusi teh tanu didiukan terus diputer. Aduh aya bae nu karita. Pan aku mah geus nyaraman eta. Geus sah cukuran ulah disakolakeun PAUD langsung SD bae. Moal ditarima cenah ku SD, sarekan ku guruna moal ditarima. Tapi keukeuh bae cenah disah sakolakeun bae. Giliran neng urunan bae geger pan. Bi cenah urunan jabara 200.000. Pan halamat urunan naon? Teu nyaho cenah jarek dipoto jeung polisi. Dibawa ka Polda teh teh teu dipoto doang mah halamat cenah urunan eta. Budak mengaji kana aing goro-goro urunan. Itu nya. Heh, cenah daun hewa kana sakola henteu. Buktina aja anak satu, anak kula ge sakola kabeh. Ieu mah keur ngomongkeun ku naon teu sebanding amat. Ari jang dibawa ka akhirat nyubahan pisalameuteun lalaora. Ari nu teu pararubuh jadi sakola nangge tangan ke atas, kanan ke samping, tangan ke depan, duduk yang rapi. Eta kiki tuan 2.000 bayi. Ayi bener-bener kumaha aja heuh. Giliran ngaji mah alif jabar a, alif jere i, alif pase u, a i u cek anak urang. Sugan bayar balikna. Jantuh. Hari sakola mah oh, bayar hayu bae. Bener tuh? Ngerasa tuh? Kitu keneh baik. Cek guruna, mana jempol, mana jempol. Cek anak urang, yang ini, apa kabar teman, baik-baik saja, gembira. Eh, hayangnya ho jempol dong, bayar 2.000. Maka anak kula mah cek aing eta, anu genjel eta indungna. Pilih kadar jempol kudu sakola atau dia mah besi di dapur. Deleken ku dia, iya jempol. Iya naon, jempol. Teu ngantik bayar. Teu ngantik meuli baju polis. Teu ngantik meuli baju batik, teu ngantik. Isukan iya naon iya, cur. Kitu ya, ngajah mu kitu kitu pisahin kudu ku batur bayar. Dibawa ke sekolah cek gurunya mana telunjuk, mana telunjuk cek anaknya yang ini datang ke imam mah anak aing keluar pinter geus nyaho curug buat lu kitu kitu bae dipentingkeun tapi ka Allah teh coba eta
giliran anu ngaji bahan pisalameten bisa ngaji Yasin menmodar diajikan ku anak ngagoler diujurkan kalande anak na pinter bisa ngaji bari insert-insertkan bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'anil Hakim bangga mual terpaik reus mual diajikan ku anak na doang na hayang ogah diajikan na hayang ge pas paeh manajer pol manajer pol kumantah cek indung na anu paeh teh yang ini oh pak boleh ngeserat kabeh jalan anu paeh hirup deh sawan kula masuk di jajalan bi anak kula nah, hari balik sekolah belajar naon ya si teteh belajar jempol bi cenah kumaha maksudna belajar jempol nyanyi cenah bi mana jempol oh makan aku kula diapalkeun oh gitu eta hiji waktu mas sekjen anak kula ditanya tas sekolah belajar naon nyanyi nyanyi naon menyanyina cenah Tuhan di atas Nabi Muhammad cenah di sebelah kanan cukur kek kumaha nyanyi kieu amat bener ya nyanyi nakil isuk-isuk yang di sekolah mana guruna tarikannya biasanya langsung balik boleh teman nungguan medirinya datang guruna bogoro eta anak kula di pagahan nyanyi eta gitu eta yang di kabupaten cina ustad aing matanya honang di mamana eta kayak anak aing boga tekad Allah ayah di luhur bahaya urusan pupusnya lagu iya ulah dilagukan dari mohon cina pak ustad mohon ulah laporan deh ke kabupaten papa nama ulah mereka mah sebab tidak sesuai dengan akidah nek non Allah ayah di atas segala karena diteangkan ku budak di bedil ku bisa hewan jasa tau Allah jelema nah tidinya mah eta heu teu dipake eta ditanya deh kuali nyanyi naon teteh ganti cina kuali mabik nyanyi na nyanyi naon Allah Maha Esa tah bener cukai ngutang mah Allah Maha Kuasa bener cukurang tah Allah Maha Esa pan la ilaha illallah Maha Kuasa innallaha ala kulli syai'in qadir gitu yang memberi kita telinga dan mata penggerak leutik mah bade cekelah telinga dan mata kebalting nyolokna atuh kan saya itunya kaki dan tangan anggota sekalian akal dan pikiran pemberian Tuhan kita syukuri rahmat ilahi kita puji Rabbil Ijati sekarang gue yamat yang nanaun apalkan abi genek ngapalkan sekarang nah kuali kuala apal bayata tak butuh gue tekawawa kita doang mana jempol tekawawa kuala bayata mah eh sekarang kena jempol jempol kudu balajar di sekolahan ya pariksa kukula buku nace, mana buku natas nulis naun iya sekolah paud jam 2 jam nggak poe nah gambar endog endog tilu ditambah endog 2 sama dengan endog na 5 anak kula ini endog laju imam, endog na kesenatas anak kotok kurang lukarnya doang di balajar tapi etalaku beta jelma darah raik beta ibu nangan dergen bapak namere duit mana hanyain bubule doang di imah gak bisa lain bisa di imah ingin bulet ya dong dasar sebul no sebul inu ya bener bila kadarnya ndong baik kudu jauh-jauh nyawa ojek segala itunya coba namun balajar etama balajar rukun sholat eta nomor kahiji takbir hari takbir no maca Allahu Akbar bisa digentin ke kusalian lapan Allah Ar-Rahmanu Akbar tuh bisa tah mungkin tuh mata laju nangtungna doang kumaha cara ruku nu baik doang kumaha tah gagah karatanya harunya masya Allah makanya seimbang jenis pendidikan dunia jenis pendidikan akhirat dunia silahkan sekolah ari kuduna sekolah PAUD sekolahkeun ari kuduna sekolah SD sekolahkeun ari kuduna SMP sekolahkeun iya anak abdi meresep sekolah selesai estei nah SMA sampai kuliah nah ya tungtungan tadi tuh aing man pehewangnya sekolah ieu kaluhur teu pucukan ka handap teu akara pehewang tanggung teh boga ijazah SMP pan dijual ge teu laku teh dibawa ka bank dijen jaminan ijazah SMP teu laku dipake ngalamar ka ningok niko mah syaratna kudu SMA minimal eta geh diri kudu make duit deh gede eta nyogokna 6 juta kaluhur ijazah SMA sebab naon kaluhurna teu pucukan cobalah menjadi sarjana mah sarjana anu berkualitas hebat heh lain yang pagawean diteangan ku pagawean nih di perusahaan saya aja akan saya tempatkan di tempat yang baik gajinya besar sebab naon pinter
sakolana luhur, ayat tungtung, ayat tungtungan. Iya mah sakola kaluhur kepucukan kehendak keakaran. Mas santren geh, ewe judulan. Laju nama atuk itu kitu keneh baik. Hirup cap, capek. Makanya cek Nabi manarodat dunia palaih bililmi. Mingin meraih dunia, ilmu patokana. Ku ilmu babari dunia. Boga ilmu mah, jabatan luhur, kedudukan bagus, sebab naon ilmu, tanda tangan doang, serat serat serat, amplop nage, amplop koneng teh, nubuang kantong semen. Kesina lain selembar dua lembar, depokan, gitunya. Tapi te boga ilmu, can keluar kesang kajubur-jubur, can boga duit, giliran menang duit, pake melire masil bagi dia. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ilmu agama ge sarua bae, masantren teu rampung mah teu anggeus capek. Kitunya lah, kudu rampung anggeus, makana kula mah kamu dah santri ge. Sanajan aya hiji dua tapi kuain kudu dididik sampai berkualitas ge, minimal jang awakna sorangan. Kula boga geus nu sukses hiji. Cicingna ditulung Agung, geus tadi kokolot di ditu. Nya, sebab naon salian dididik ngaji kurang diberek pepelakanan sang Inggris di imah engke. Kudu boga pepelakan santri mah. Keur di pondok eta kudu rajin pepelakan datang ka imah tinggal panen geus buahna. Ieu mah datang ka imah boga pamajikan karak macul atuh irah panen. Babasan tapi nabi ieu mah kinaya kitunya. Tapi di pondokna daek ngaji, daek ngamal, daek wiridan. Datang ka imah tinggal buah. Jadi cara mendidikna geh metodena beda kitunya. Kaluar eta selain bermanfaat ilmuna jang batur ongkoh aya timbal balik jang dirina. Minimal teu susah-susah hirup. Tunggu hirup mah. Hirup sanajan ilmuan bari susah ese. Menghargaan dipandang sebelah mata ngomong kieu kitu geh dibentahkan bae. Tapi lamun ukur mah ilmuna gede dunyana aya pada ngahargaan ku jelema. Makanya guru mah guru ngomong geh hargaan ilmunya ku dunya supaya batur resep kana ilmu eta gara-gara ngadeuleu dunya. Ieu mah boga ilmu gede tapi pan kurang dunya racik jelema geus lah cenah ulama santren tuh jeung ulama santren kitu jeung ngaluh bae. Lajuna panarogah mondok jelema lain. Komo-komo batur kadang-kadang anakna ge ogahkeun geus lah ulah doang bapak ja bapak mangada keman peuli bae cenah. Makana urang kudu mere giro eta ka generasi penerus. Yo doang aing ye, nyekelan ilmu ye, gagah ye. Supaya batur semangat nirukna jeung nuturkeun seperti semangat nuturkeun sakalola sebab tas sakola mah jadi bupati, jadi camat, jadi polisi tuh gararagah tuh makana urang sakola kabehan kana eta ngadeuleutadina mah. Tapi ari di pasantren kaluar ngalumbuk bae eueuh kegiatan eueuh naon lain cek jelema geus ulah mondok lu itu ge tuh korban mondok tapi lamun tas mondok sukses gagah gitu kan batur ge semangat cek anakna aing mah hayang doang ngebapak tuh bapak mah gagah ka dieu ka itu bisa loba babaturanna loba kenalanna loba penghasilanna tah kan batur semangat kana daek pasantren sebab naon ngadeuleu bapakna ngadeuleu tatanggana berhasil sukses sebab tina pasantren. Makanya tadi persiapkan budak santri numara rondo salian tina ilmu agama neangan ilmu jang dunia kudu betul wajib. Sebab sawah da santri mah lain kudu papanasan ieu sawah jeung di kebon lain. Sawah da santri mah cukup di kamar ngampar sajadah. Menta ka Gusti Allah. Jalan ti mana bae? Kitu mah jalan mah ti mana bae? Kamari ge anu datang mah kula bari cimataan ceurit. Aduh, saya ada kasus ade saya masuk cenah. Masuk penjara. Terus mudah-mudahan bisa keluar lagi sebab ini kasusnya ada kejanggalan. Ya udah, uang ke kamar nulis be serat. Tilak cukurang. Iya bikin kajal manuker ditahan. Insya Allah sekurang sampai 20 lagi keluar. Per bongale. Alhamdulillah sekarang udah keluar Pak Ustaz. Kamari datang bawa amplopan kakula nih. Padahal kula teh minta tenau, teu ngomong tenau. Mungkin nama terima kasih tah. Kiki tuan depan. Lamun macul mereka 2 bulan yang menang sakit tuh. Suprani. Gitunya, ya mak itu doang pambal. Ya gitu, mohon doanya biar beres, tenang, cukurang kaya Gusti Allah, ulama tuh bisa nanaon. Jadi gitu, ya. Eta model-model kuari, nek muludan,
kula paling pusing nu orang mulu dan eta mere amplop tinggal tak warga nyala lapnya ta dina lomari teh kula mah paling tuan ya ta make karena duit nu urangna can gawe paling tuan geus loba eta mun ditu mah doang lagi saya 2 juta 3 juta mah. Oh gah boga batur kula mah dianggap nanti ogah make ngomong gende pece kurang doang aing showroom motor bae di DPA kelamun urang geus gawe na bebe atas mulu dana karak dibuka dihijikin jenu anyarnya tau gak pola mah eta geus dibaheulana kitu eta teh elok make kan kan kapuari ge nyalelap bae ogah sebab naon bisi eta mah can jadi hak urang watirna panduangkeur corona gitu. Terus mere DP urang Tangerang urang mamana pas corona teu meunang ceramah. Pak Kiai cenah batal cenah teu kenging ku polisi. Raju i amplop di aku mah geus jang Kiai bae cenah oh oge okay. Dibuka pan 100.000 nya. Urang gawe henteu naon teu dibere batur. Insyaallah. Makana i can muludan mah ulah ka dibuka. Teu percaya mah yeuh deuk Kiai mah aya. Bener ba. Allah. Daek ka ibunya boga anak jadi kiai jadi ustaz daek. Itulah ulah cenah jadi ustaz mah cenah ngarep-ngarep tina modar depan cenah. Matur seuing doa kana loba nu modar padahal kurang nyalakeun bae. Tunya, teu naon tah mah. Geus diurang mah jadi hukumna ieu kitu. Lamun aya nu pae eta kudu disalatkeun. Eta mah di mana-mana ge wajib. Ngan diurang mah disalatkeun eta. Kudu aya shalawat bae. Makana eta, yeuh aya bocoran. Lamun urang tingku batin paeheun, eta aya bab shalawat tepannya. Diniatan bae ngagugurkeun kewajiban zakat si mayit. Bisi mayit eta boga zakat ilun anu teu ka tunaikeun. Lamun panadaran mah boga nadar anu teu kalaksanakeun. Eta itung-itung jang kiparatna bae. Ulah geus ieu mah cenah shalawat bae jang nyalatkeun ulah diniatan ku urang eta. Niatan ieu mah sedekah mayit, kiparat mayit, bayar zakat mayit kitu. Lamun keur bener boga jadi tatalangna, lamun keur teu boga geus jadi sedekahna jadi. Kitu. Carana ka kitu bisi bebeakan urang urusan nu ninggal ih. Mending dikitukeun jang hakna si mayit. Pan eta mayit lamun boga papaya ge memeh dibagi ku anak pamajikanna ge. Hutangna heula bereskeun, panadaranna heula bereskeun, kiparatna heula bereskeun. Pan eta nuker arit. Nya, termasuk kana nu eta lah bisi boga wajib zakat teu ka zakatan hartina naon bisi manehna teu zakat fitrah bisi manehna panen teu zakat panen kitu diniatan ku anakna ya sabaraha cenah ieu nyeun shalawat nyeun cenah 300 biji kali 10.000 kan 3 juta diniatan cenah eta kurang atuh teu ngatik diomong-omong dina jamaah mah. Ya jamaah cenah shalawat ieu mah diniatan jang bayar zakat cek jamaah laju aing burung ieu ya, nyalakeunna mah gratis ieu ya. Kenapa omongin dari itu atau nggak sama di anakku masing-masing dari niatan di mana termonggos termonggosan hari jam sabaraha teh ya jam 11 saja guys gitunya. Jadi di napa kewajiban salah kita nu penting nama ngelmu ngelmuan kelaman kes ngelmuan mah kasut karena bahasa ayat Al-Quran wa asiruhun nabil ma'ruf pergaulilah istri kalian bil ma'ruf secara baik cek bahasa fikih nama ibu ala zaujaihi mu'asharatun bil ma'ruf wajib terhadap kedua orang yang sudah bersuami istri untuk mu'asharah bil ma'ruf ari mu'asharah bil ma'ruf eta campur gaul dina rumah tangga dengan baik menurut agama suami tahu hak dan kewajiban sebagai suami istri nyaho kana hak jeung kewajiban sebagai istri kena nyaho hak jeung kewajiban dicumponan nu ieu nyaho kana kewajiban dicumponan bakal klop eta rumah tanggana masuk kana bahasa sakinah mawaddah warahmah hirupna tentrem siling karunyaan jeung pada bogoh bae sampai kolot gara-gara naon rumah tangga na make make ilmu nya henteu awet rajet pan aya rumah tangga awet rajet pas saya unggal poe anakan unggal tahun maka pas saya abai jeung tapi orokan cenah eta ngaranna awet rajet yeun teh ciptakeun rumah tangga anu samawa sakinah mawaddah warahmah patokana ilmu makana kuduna mah memeh kawin ngaji heula bab nikah jeung bab rumah tangga bab napako pokona dina bab nikah beta geus ngebaris beres bab nikah kena bab napako bab tolak bab
hadona sumpah ila aya kabeh teh dieu tabang rumah tangga ngaji heula nek berangkat haji ngaji heula nek dagang ngaji heula nek tani ngaji heula di ilmuan maksudna mah teu make ilmu mah bahaya nanaon ge pakuluman bigoiri ilmiah malu amaluhu mardudatun la tuk baru jelema mah ngamal naon bae kumaha ilmu na teu make ilmu ditolak teu diterima keur make ilmu ge kudu make niat sebab innamal a'malu bin niat pagawean kumaha niatna innamal likulli imrin ma nawa tiap-tiap jelema bakal manfaat ka manehna naon nu diniatkeun diniatkeunna sanajan rupa dunia ieu iya, teu didagang ka pasar tapi niatna jang ti akhirat jeung ibadah eta rupa dunia jadi pagawean akhirat sanajan rupa akhirat ibu-ibu ngaji ke majelis taklim tapi niatna goreng eta jadi pagawean dunia makana nanon deh tergantung niat niatna sanajan pagawean dunia bihusni niat dengan bagus niat soro amal akhirat maka bakal jadi pagawean akhirat tapi sanajan pagawean akhirat ku goreng niat ngajadi pagawean dunia harti hartian makana urang mah komo-komo nu pagawean akhirat pagawean dunia geh niat niatan jang akhir akhirat karena kabeh jadi ibadah sebab dina Islam mah teu diganjar lamun urang nyaho kana ilmuna ngising ganjaran hees ganjaran dahar ganjaran lain salat lain puasa baik kumaha jeung hees bisa ganjaran lamun hees diniatan jang tanginas ibadah dahar jadi ganjaran pahala lamun daharna diniatan jang boga tanaga ibadah ka Gusti Allah usaha ganjaran lamun usahana diniatan jang bekal ibadah nafkah kana rumah tangga nanaon ge jadi ibadah kana muak-muak ibadah kiih ibadah ibadah kabeh dina agama mah lamun nyaho kana ilmu ilmuna kumaha lamun teu nyaho ngan kabeneran moal bae jadi ganjaran sebab dina agama bahasa kabener kabeneran kudu bener sesuai jeung fakta sesuai jeung aturanna heuh cenah si eta mah telok ngaji telok naon ge salatna mah kabeneran eta na rapi atuh aing mah teu nyaho cenah bahwa salat aing bener geus moal meunang pahala ditarima ge moal sanajan sarua jeung batu rukunna bagus sujudna bagus ngan teu nyaho bahwa eta rukun teu nyaho carana doang kumaha terpenuhi dan tidak syaratna geuh moal ditarim moal ditarima dina ibadah bahasa kabeneran lamun di dunia mah aya kabeneran ka pasar aing cenah naik meuli tomat kabeneran cenah panggih jeung babaturan salat mah cenah aing kabeneran salat tadi cenah ade tadi biasana tilok bener cenah aing salat nu kabeneran ge geuh teu had teh teh hade puasa cenah kabeneran kamari mah puasa beres hari biasana telok beres tanu beres bari kabeneran teh hukumna teh beres bae bae kudu beres bener-bener sesuai jeung aturan aturanna maka ieu dina kumpulan urang pangajian rupana mah urang idkhalu surur ieu ka sahibul haja anu tos ngarangkepkeun kana dua putra jeung putrina dijieun tolak ukur cambuk jang urang untuk meningkatkan kualitas hirup urang di dunia anu diisian ku ibadah sagala naon-naonna ngan catetan anu perlu digarisbawahi kabeh dilakukeunna kudu sesuai jeung ilmu ilmuna dunia di ilmuan man aradal akhirah di ilmuan wa man aradahuma hayang dunia jeung akhirah jarobana atina fi dunia hasanah keukeuh kudu di ilmuan ceuk bahasa kolot mah dia ilmu dunia teangan jadi anak hirup di dunia jang di akhirat mah komo sebab bakal balik kadit kaditu geus kena dunia benang di akhirat senang tah eta patokan kolot mah kitu nya ulah hayang di dunia bae tidug-dug ti sungkur hulu dijieun suku suku dijieun hulu senang dina kanyataan ceuk batur sugih umur beak ibadah can kaburu lajuna mah pakaya digaur ku dulur baraya pakaian kabeh dibagi-bagikeun awak dibawa ka kuburan digaur ku bilatu tinggal roh kurang mamawa amal mending meninggal loba kana hade pak ninggal kana goreng tinggal ngadeuleukeun bae pakaya urang dipake teu bener urut cape urang imah dijeung urang bisa si kubatur rek kumaha teh hirup bari geus daung kitu makana niatkeun ku urang jang engke di akhirat iraha waktu ge urang bakal dipanggil ku Gusti Allah dijemput ku Izrail sedengkeun mun Izrail ngajemput tilok dalan deuleu sugan ieu mah ulah dak boga orok keneh sugan ieu mah ulah budak boga hutang keneh teh ilok nya komo-komo boga orok nu keureuneuh keneh geus ceuk Izrail modal di podaran bae rek kumaha lamun geus kitu
Urang geus boga naon, urang mikiran jang anak mah supaya jadi anu geus nyengcelengan ti kuari. Heh, mikiran jang balik urang geus boga naon. Geus boga amal pahala salat sabaraha. Weh, salat alhamdulillah. Alhamdulillah salat nama ditarima na ieu aya henteu. Urang salat puasa zakat haji eueuh setruk penerimaan ti Gusti Allah can aya. Urang umpama ta salat asar, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, astagfirullahaladzim, datang malaikat, ya setruk salat dia diterima. Aya eueuh. Urang tas puasa Ramadan, pas malam takbiran datang malaikat nganterkeun, ya setruk puasa dia sabulan diterima. Aya eueuh. Eueuh jaminan ibadah urang diterima ku Gusti Allah. Mangkana ulah ngeunah cicing urang gara-gara tas salat asa tas ibadah ka Gusti Allah. Boa-boa mah teu diterima. Nu pasti mah menang ganjaran persyaratan jeung rukunna. Pangajian doang di masjid, di musholah, di majelis taklim. Mangkana ulah diantep mun aya ustad ngelek-ngelek kitab, tuturkeun, dibuka kitabna, baca kumanehna, dengekeun. Eta mah rek bisa rek henteu pahala yakin. Nah pengajian doang tanu pahala na yakin aya. Komo-komo bari bisa keur teu bisa na ge pahala. Komo boro-boro komo-komo bari tangginas keur teu es na ge pahala. Ngobrol na be dianggap ngaji ku jalma. Padahal mah sakabeh ngaji mah mah upek be ngobrol sabatu, tapi dianggapna naon? Bari ka imah ngomongna tas naon? Tuh. Ngeunah-ngeunah ngaji tah kitu doang. Kamana mah dia ngomongna manek ngaji cenah bah keur pangajian ditanya ku baturna kamana pamajikan kitu ka keur pangajian padahal mah keur ngobrol di majelis ustad mah teu didengekeun sama sakali di pojok teh pada urang bari ngipas bae make tiung teh hareudang nya horeng nembongkeun tiung anyar bisa deuk seukeut baju gonta ganti bae rek ngaji nu teu ganti diomongkeun kumanana si eta mah ngaji baju na eta bae naon baju nya nek naon mikiran baju baju aya gitu-gitu ya aduh aku ngaji mawa tas bae gede-gede jang naon sugan bae cenah kumpulur nu wadahan ku baca diomongin bae ibu-ibu mah rajin ngaji na mangan pi omongna komo bapak-bapak geus mah ngaji teu rajin nambah pi omong oh ngaji peci dipindahkan aku urupan bapak-bapak ya kopi beak kubulur beak ustad nama ngahal ngomong manis nama ngeseka dengan nanaun husul jasa kuhusu-husu nah ustad nama ngesebalik manis nama didinya kini budak gak curah cilet kemana budak rame amat cina ya kita ngomong atau maklum ngaji bikana ngaji bapak-bapak mapan penting berantas capek oyuhan dai kamu sholah bayi oyuhan lajunya baru ngerasakin kacapa gelenggut lenggut ini segagah jasa segitu deh ini segagah jasa antep dong daripada itu ngaji itu salah makanya itu bukan salah ya alhamdulillah ada ngaji muntah ada ngaji curung kan ngaji kan itu isin-isin kajal mah gampang ke Allah maki buku para roek bere baterai buku leher bere itu hujan bere payung mesti nah rebok ya awak nah, iya belum ya nah nyekel payung nyekel baterai nyekel itu ngeselah naik di dia baik bare mau kena ada uga kamu selama aduh tayah-tayah pemajikan mah ada ke model gitu kasalah kita di samping nyitah gawe nyitah neangan duit tapi daek nyitahan ibad ibadah kita pemajikan nu gua gak kita makana Nabi Daud mah ngadoa nage Allahumma rzuqni zaujatan tu'inuni fi dunyaya wa akhirati. Ya Allah, abdi nyuhunkeun ka Gusti hayang dibere pamajikan anu bisa nulungan kana dunia, nulungan kana akhirat. Ka ieu mah geus jam 7, nek ka sawah, nek ka pasar ulah di imah bae. Peujit mah teu bisa disampai. Tah, pamajikan. Dohor telepon ka ulah di sawah bae, waktuna rekes ka Gusti Allah. Teu rido kula mah boga salah kita salah. Doang be bae. Me salah tuh. Aya me ka masjid. Tuh, paling enak ngisi nggak mas? Terus mensalah ke uang terdek salat martabakna, laju kurang di parende marende naon? Misalah ke ngaji terdek salat terdek mana? Nggak ada kan marende nabi sarwa bentuk marende embe. Itunya, terus di samping salah ke uang terdek usaha, ongkoh jurungkan karena terdek ibad. Iya kadang-kadang iya. Bapak-bapak asuprani, tak pamajikan doang karunya kasalaki, tapi di nakanya tahanan mah orang ngegebrus dengan kasalah. Salah kina balik usaha datang jam 2 peti
PS Berlin ku capek-capek nah. Subuh lewat di cicing kembai jacek hati pamajikan karunya salah ti aing karakeh lu PS ngomongnya karunya cina padahal itu ngajar muskin hartina pasti salah ti aing baca pengen pas usaha supaya menang duit na loba ada itu salah sabodo amat karena raka los atuh sarwa jeng gitu lain anak nandek sakola jam genep kuat nek ngahudangkin bapak nate menang ula bapak dia itu karakeh es wah di caraman eta salah subuh mancan salah kina diulah-ulah ku pamajikan dihudangkeun ge henteu eta pamajikan kitu ngarunya an dunya doang akhiratna mah teu karunya ka salah ki artina eus teuing nah ka neraka ka salah ki gara-gara teu salat nu penting balik mawa duit eta pamajikan kitu eta tinulungan mun aya ujar teu nimborondong kana kitu behewaun kuduna maka kulanya hoka tangan tu keneh ngan salat subuh heulanya eta salah subuh maneka SD ge teu nanaon. Eta dengan pamajikan nuki itu hese. Hese. Nukai ngajurum kenjengi tahan sholat komo kana pangajian. Kadang-kadang salakin anek ngajinge. Nek kamana kah? Pangajian. I antar gula ku ucin hayang ngebasuk. Ngaju nama ngaji. Nyalak motor ngebasuk. Pas balik ngebasuk ngaji na urum. Nanti isu kan maka Jakarta lebih penlepang. Ke ngaji doi. Pamajikan gitu. Ngebolon. Gitunya. Kaharti kira-kira ke ibu-ibu kaharti. Laju dihartikeun teh. Diamalkeun moal. Amalkeun geus aya pangajian di Sindang Mandi. Komo Imam Jumat isuk kan di dieu mah. Eta mah ulah ka Jumat isuk lah dikitan ka sawah. Kan ka mana? Sawah ulah pangajian ye maka aya keneh isukan ge. Teu guru poe Jumat teh tah pamajikan ge teh kitu. Di masalah kene ka masjid poe Jumat. Ka gugula can anggeus. Mending ka sawah ngaji mah aya keneh Jumat hareup. Bu eta ngomong. Laju nek hirup sampai Jumat hareup, kumalemeun pae. Ih, lala ora bae. Makana cek Nabi teh mah ikmal di dunia kata anak kata isu abadan. Kerjakan duniamu seolah-olah kamu akan hidup selama-lamanya. Hartina dunia mah santai bae. Tekad ke kurang panjang umur, geus isukan ge aya keneh, pageto ge aya keneh, ulah kabina-bina teuing waktu diliwat bae. Wa mali akhiratika kerjakan akhiratmu salat puasa zakat. Karena katamu tu godang boga tekan kurang isukan ka bedag pae. Dur dohor, wih dohor, selat geraan. Geus jam hiji ge bisa. Aya jaminan sampai jam hiji hirup. Kuduna kitu. Lain ngomong bab hirup karena bika mebahkan. Kudu langsung dur salat sebab naon. Sanajan aya jaminan hirup, can tentu dijamin suci. Bisik borojol be kaluar getih. Di kodoan henteu. Angkitu. Nyah, karena salah kige dina bab head eta kudu ditalitian. Dia head dah. Oh, jam sabaraha tadi? Jam hiji. Jadi salat dohor encan awas dohor nu eta hutang dia. Kudu dikodoan nu eta mah. Sebab naon? Lamun dia teh awal mah eta salat kaburu dia ngan kuno di ka jam hijikeun. Lajuna head bae teh. Pan ibu-ibu mah boga tekad salat mah gratis lamun geura headlin. Tapi nu eta mah kudu dibayar. Sebab naon? Urang imkan ngerjakeun tapi ku urang teh digawean kaburu head. Itu. Sarua bae eta keur pegatna ge kudu teangan. Make kapas kurang colek weh bersih yo jam sabar ayo wih cina asar eta pan kudu eta jeng dohor eta di kodo asar nama ada kek dohor na eta maka niatinya eta agama ngatur gitu bunya makanya ibu-ibu mau kudu santer kena bab sholat nuker head cina ustad cina abdi mang alhamdulillah geus pegat head jadi bisa nyantai bisa paeh deh can salat ke bedag pae pan boga hutang lain coba men bo mending men boga anakna soleh manyu soleha kamari burang pas pae eta jam sabara ceneta jam 2 can salat lain encan dikodoankeun ku anakna mending men boga anakna sadar kadinya mah tugu anakna indung pae lain mikiran bab kodo salat nanon mikiran ieu cenah duit teh teu di mana teh nu keur itu teh cenah bab duit teh ku duit kongkorong-kongkorong kayak mana karena dinya karena kewajiban nu katinggalina mah teu dek mang mayaran teh geus cenah ke gaya pidiah di pidiahan lagi emas nah kena ngahutang deh lagi cek budak pabu udah bobodohan amat ya geus dibikin jing dibikin doi itu bobodohan teu naon kalau bab pidiah teh ya itunya malak tukaan iskoti hadal malahan iku sema pidi mati fulan bin bumi sulat lima puluh doh kobil tu bikin deh pada 100 gram dah gerohnya bobodohan lain itu bobodohan tenon sah eta akad
batur mereka orang tetap sholat anu pae ku orang disodak ku hukum deh kanu kiri kabu sibahan ngahaja-haja mah orang boga emas 100 gram ngahaja-haja dibikin taruh anjir dia cerain boga emas bikin moal kita makan lin tepuguh-puguh orang sodak 100 gram makanya kudu rajin tahlil dia serajin tahlil lah kudu dijero di pojok makanya kadang teka bagian bidia makanya kita pas tujuhnya jelma paharup-harup hayang eta doang hayang bab pahala netai ngahaja-haja kamu mau gede mah 200 gram kali keluar di 800 ribu ngahaja sodako heta puluhan juta ih ngan ayah dina bab pidiah doang karena rajin tahlilnya orang kertu menang pidiah ya minimal menang-menang puluhu daik maca puluh karena arep-arep bae orang sering-sering loba nufaih daraik dikir daraik maca Quran daraik maca puluhu awa nufaih mah gratis ke supranya gitu lo ngahaja-haja tas maghrib maca kulhu 100 kali telok ayo nupai maka paksa rada ungkro maca kulhu kuat sampai make daun deleng 300-400 pan sedang ta alhamdulillah jam 11 pas ya sakit tu anu kapi hatur hampura ya nya ke ibu-ibu ya khusus naka sohibul hajar tadi guys ngomong cenah ulah lewat di jam 11 sebab dia tas carape atau sekolah mending ulah padahal malah langsung hari es deleng bener mak ya mengagugurkan parentah di kolot nah silaturahim kabir karena ayah baraya kacumponan alhamdulillah ala kadar bari ngobrol urang ayah anu manfaat alhamdulillah nutu manfaat mages picin bae khutma sopa dak makadar walafu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.